بسم الله الرحمن الرحيم. لمن تقبل أطران دنيا تجاني تبو Pangeran, hei dulur nu iman Islam, lenyepan kade sing paham, ulangan ukur naba. Coba hayam tafakuran di mana we nungauran sok ngabinti babaturan sabab tebo pikiran. Hei dulur anu kiwari sinyara kana diri anu ngaku boga ciri meri. Coba meri tafakuran lubur jai koko jaya wekan. Jaga iman pada-pada kade orang sing waspada kuda. Coba kuda tafakuran digawekan di pecutan hasil ukur kebagian jukut nu dihakan sabab eta mahayawan anu teboga pikiran asal sebebarang pangeran. Sanajan kitu tersalah sabab tewajib ibadah hukum moal ngulang-ngulang moal di sab
nazah. Pantes kitu nate sato kade tong di alap contoh. Tekap dibuka panto hayam sok ngacak boboko. Jaga iman ka Gusti, kudu yakin dina ati nepikeun ka bawa mati. Ulangan ukur aku ngaku iman ka pangeran, tenurut kana aturan nu aya dina Al-Qur'an. Kanu masih awas soca Quran teh kudu dibaca, pek ti mimiti nganca, pake enteng kawas kaca. Kernu anom anu sepuh, jujna ayat 30 pake ku urang nyawuh. Hampir tiap-tiap ayat kudu bener tong maksiat, kalayan seriwayat ancaman tara ibadah. Al-Quran te bacaan eta wahyu ti pangeran anu nampi nabi pisan, eta bangsa ena pisan anu kacina tawaldo dihina ku jalma bodoh. Tetep anjena marindo nampi kodo lala kona perihatin nya anak fakir miskin di lahir dugi kabatin sobat na para
الصالحين أنجانا نبي دي رحمات كجيدانيا أهكا أمات بدي مفارن شفاء jaga di poe kiamat dina perjuangan moal ka etang seerna geni manfaat saat terasna.